Ya Rasulullah salamun alik. Domba, nah iya domba teh kudu puguh tempat teu menang berkeliaran. Domba, awas sing ade, orang boga domba, kemudian domba naik ka imah urang, kemudian domba nyabut gitu tatangkalan urang. Engke di akhirat nu bakal di BAP nu boga domba. Sing ade sebab domba mah kudu diraksa lain, kudu dilepaskeun. Kumaha lamun hayam seru bae, hayam bebek Persi. Silakan hendak bah tapi rumat kudu aya tempatna. Lamun Persi nyaba ka imah batur gandeng man wang. Soang gitu lain Persi wang. Kumaha lamun boga imana keres. Pan waktu teh waduh luar biasa aya nu jam sakieu mah hees, jam sakieu mah maca Quran, jam sakieu mah tafakur, jam sakieu mah batur tah mah nyaritakeun batur. Nyaritakeun urang mah lain kitu ja. Maca Quranan ja urang mah. Tah eta teh waktu teh eta pan. Oh waktu hees kumaha keur waktu hees aya wang wang. Pan eta nya elep-elepan aya soang. Kemudian deuk ngageubahkeun pan eta tunduh sok leungit. Ngageubahkeun heula tunduh sok leungit asal tunduh leungit teu hees. Lamun teu hees peuting teh apan terganggu. Boga pagawean wirid, boga tahajud andai kata. Atawa soang jeung Persi naik ka imah. Pan ai Persi mah model, Persi mah model. Lamun kurang diantepkeun nya mah tenang we asal digeubahkeun crot. Eta heran Persi. Boga kamonesan Persi teh kos kitu nya mah. Eta Persi mah mun kurang lalaunan dah moal, tapi lamun digareuwakeun coba buktikeun ku ari. Bisa dibuktikan Persi deuleu tah asal digeubahkeun crot. Ngising. Nah iya ngisingan imah batur lahan batur eta ngaganggu di akhirat bakal ditegor. Masya Allah geus cukup ulama ngabahas tentang hewan. Tahilanan nu pertama walaihi ala pudawabihi wajib kanu boga munding, wajib kanu boga sapi, kanu boga domba, kanu boga kuda, ala pudawabihi wasakyuha maraban hewana jeung inumanana ngombong disebutna. Kudu dikombongan teh sesuai jeung kebutuhan manehanana. Munding ieu mah gede kebutuhanna sabaraha tolombong. Sapi kitu keneh sabaraha tolombong. Mun di urang mah kitu nan ngaranna sundung. Bandung tolombong. Sabaraha sundung ya, sabaraha tolombong ya, kitu keneh domba. Mendak rarapih Cianjur, Sukabumi, Garut, Bandung domba marahal dijualna ka urang. Sugan berkeliaran berkeliaran mulai Bogor, Cianjur, Sukabumi, Bandung, Tasikmalaya, Garut, Ciamis. Nyana nyararieun tempat ke ngarit ke diweta baragus di urang mah aing ngajual hayang aing ngurusan embung dilepaskeun bae ku urang digebahkeun marah nu bogana tolong teu coba tolong teu dilepaskeun Masya Allah atuh batur teu gaok pepelakan batur teu gaok pepelakan nah etalah mendak digondrong mah satuju tak kula mah digondrong di Kebon Jeruk baheula di Ciledug lantaran rame-rame nya nama melak naon ngaranna bunga kembang mun aya embe kadinya embe saha bae pencit bae kakarak ini kambing siapa kambing saya bawa mak lu udah dipotong sama gua beres gondrong eta kos gitu iya tuh mun marah tuh kenapa ini kan tanaman bagaimana sih ceknya kan itu mah harus dipagar udah gua pagar kambing lu kesini ntar mah kalau lu marah lu nya gua potong lu babarengan orang gondrong mah nu miara geser wajeng di Cianjur kitu bae tah Masya Allah datang ke kuari berkeliaran gondrong Kebon Jeruk tuh Ciledug bukan kembang Malaya nu aya mah masih kene budaya jahiliyah mah iya pasar Kemis Cilongok henteu Cilongok ketinggalan
kemis kendal kan itu terus ya budaya jahiliyah masih gini ka baheula-bahelaan sepatan mah komo bapak moyang atau mah kaditu ya Allah ya Rabbi mentak imah teh imah bararsi di urang eueuh tanggalan lain embung melaknya nage asal melak baheula-heula jeung embe ge ngobrol tuh dahareun urang tuh keur dipelak embe ngobrol nu melakna ka jero bah kompetisinya baheula-heula gelut embe jeung embe saya teh hese jasa teh wajib dijaga sing ade kitabna aya besi pajarkeun eueuh kitabna teh walaihi ala pudawa bihi wasagyuha wajib eta hewan teh kudu dibere dahar dibere nginum disebut dikombong kemudian termasuk hewan-hewan anu laletik mun urang boga piaraan hayam wajib diparaban mun aya nu paeh kurang parab bakal ditanya engke ku Gusti Allah jan ka neraka mah cukup teu kaparaban hayam bae boga lauk urang paraban lauk ge sarua bae kebutuhan manehanana sakumaha kitu keneh boga manuk mantak ahli tasawuf mah tilok boga manuk lantaran manuk eta di kurungan ku Sayyidina Ali dibeli budak ieu manuk sabaraha duit cek Sayyidina Ali sekian beli begitu dibeli dihiberkeun bantuan dihiberkeun cek Sayyidina Ali nyana leuwih senangeun hirup babarengan jeung baturna daripada di kurungan tuh eta cek Sayyidina Ali lu sering Sayyidina Ali memulian manuk dihiber-hiberkeun andai kata endek masalah fikih caritana lain tasawuf lantaran aya jelema nu kadadengekeun suarana ka purukutut teh aduh mun geus ngadenge purukutut hutang ge leungit mantak tilok mah hutang ngadengekeun suara purukutut bae ieu sabaraha purukutut nu ieu mah 1 juta nu ieu 2 juta nu ieu 3 juta nu ieu mah purukutut pancawarna ieu mah 30 juta eta barura eta can dikurkeun lamun geus dikurkeun bisa 100 juta 150 juta purukutut sagede kieu 150 juta masyaallah di dahar ge ku sorangan teh seubeuh berarti naon eta nu dibutuhkeunana suara purukutut masyaallah luar biasa mantak aya jelema keur mandian purukutut kieu we teh isuk-isuk teh geus teneng pak leupas 30 juta Nisain purukutut teh. Aduh, 30 juta. Cakere 30 juta. Pamajikanna naon? 30 juta iber. Geus galamun ngarokok 30 juta. 30 juta. Tungtungna mah lain bunga edan. Sok aya mah jelema. Tah eta teh heg we cek fikih mah asal diurus. Kebutuhan purukutut teh naon? Kebutuhan manuk beo teh naon, kebutuhan manuk cicit teh naon, kebutuhan manuk dan lain-lain sebagainya eta teh naon parabna ulah kieu purukutut engke dibere caw Ambon cek purukutut waduh aing teu beuki atuh ieu mah bahakan ku sia jelang-jelang aduh teuing kadaharan aing cek purukutut kudu akur tanya heula tot aya sia kadaharan sia naon tanya heula ulah main bere-bere bae pan urang manyar nyaho urang geus tah mah bangsa apung manyar bangsa manuk anu sok bring hidung teh naon ngaranna peking eta teh nyaho geus maninin geus lain deui maninin geus teu kabitaeun nya ku pare-pare maninin geus teu kabitaeun nya mah ku hileud-hileud leutik maninin mah tah mantap hajuna jana uncak-encak di tangkal nu sejen haju ngising tah eta engkena bakal jadi mangandeuh maninin tah bawaan maninin eta aya mangandeuh tatitet menang bae 10 poe timbul mangandeuh bawaan manuk maninin teh nu sok mamawa mangandeuh mendak aya dina hayatul hayawan kita bahayatul hayawan paranti nganyaokeun manuk jeung karakter-karakterna kabelah itu haram jeung halal
Kamaninin mah manuk teu bagus sebenarnya mah lantaran pamacokna panjang. Ai manuk leutik ai pamatukna panjang. Nu mantaknya nama kabeukina ge teu bagus. Hileud na engke di mana-mana nyana enslak bakal nangising di dinya. Engke bakal jadi mangande teh pan teu bagus. Maninin eta manuk teu bagus kuari mah dibeli ku batur. Sabaraha duit ieu maninin 500.000. Heran aing mah maninin 500.000. Naon nu diarahna isi maninin. Tah eta kos kitu lah. Nah ya manuk baik-baik secara tasawuf mah teu bagus, secara fikih mah baik. Aya jelema nu terhibur ku suara manuk. Sebab kelengkapan alam teh Gusti Allah teh nyin untuk kelengkapan alam ialah manuk. Aya jelema keur pusing-pusing ngadenge baceona manuk, waduh. Serba bisa ieu manuk cek cenah teh. Cek pamajikan kakak teu bisa. Aduh teu. Ngabaceo boro-boro ngabaceo kakak mang ojek ge eleh bae sial sia. Manuk nu ngabaceo nyana nu ribut. Manuk serba bisa. Tah eta lah manuk. Nah ieu kadaharana kudu diselidik mun ti kukur naon, prukutut naon, beo naon, meninin naon, manyar naon, kerak naon. Wah, mun kerak bahaya. Kerak mah bahaya ulah bae. Urang resep jasa ka manuk kerak pan aya sasada mah bagus. Kerak tah. Tapi ulah naon sebabna? Atuh pada haranana teh nu paranti isuk-isuk keluar teh. Bahaya ke atuh ambreng-ambrengan. Kerak nandak aya bahasa kolot baheula dasar kerak beuki tai. Kerak. Tapi budak kuari mah teu pati nyaraweun ka manuk sebab manukna geus eueuh aya ge di tempat manuk ai baheula mah zaman kula leutik asal keluar bage masyaallah manuk jaket trot. Serem ngaranna jaket trot. Sareng gunting nu hidung teh geus puguh alap-alap di luar. Kuntul mah di sawah rentul anu luar biasa. Urang neuleuh kuntul sasawah ngayapa putih kabeh masyaallah luar biasa. Manuk segala manuk aya di sawah teh eta alam nu kamari subur teh neuleuh manuk di sawah di huma. Masyaallah tatangkalan kabeh. Haju tatangkalanna naon ge bangun nu boga buah tangkal buah teh ku kabehan di ala eta berkah amat. Baheula mah aya tangkal buah hiji angin gede di parulung ku kabehan nu bogana aja teu nanaon. Kok bisa teu nanaon atuh nu bogana ge teu melak ieu. Da jadian sorangan tapi eta di kebon pohara jasa. Kebon mana wae bisa dipulung ku urang. Eta zaman barokah anu luar biasa. Nah, zaman kamari tinggal kenangan. Beuh, kuari mah geus sareres hese. Subur mah subur tapi sabares. Ningali manuk geus eueuh. Kunti anak ge baheula mah ngahiji jeung jelema. Ngahiji kunti anak teh atuh urang-urang nyana-nyana. Urang kaluar. Aya kunti anak kan tah. Aya kunti anak kan tah. Komo malam Jumat mah jeung malam Salasa. Aya kunti anak. Haji bae kolot mah ngomong teh aya nu reuneuh moal salah. Mulai tah kajahiliahan aya deui tah. Bener bae emang osok aya tah asal aya kueuk aya nu reuneuh ditungguan ku kueuk. Dumantak abeh naon eta? Pinter kolot baheula mah kasalakina ulah ka mana sia. Ulah ka mana pamajikan sia geureuneuh. Emang kunaon tuh kueuk di luhur sok aya kuntianak kan. Dumantak salakina atuh ngahekeke we di dinya. Ngolotan disebutna. Terus gitu alalakur beta kolot baheula teh aju deui nurut beta minantuna mun teu maka mana ieu mah ngadenge sora kueuk cenah kadun yang pemajikan puguh mah beukian nyanana eta zaman kamari ieu geus eueuh tah kamari ieu tapi bener urang kaluar beta kueuk aya tah urang kueuk teu kebeul aya nu sora tuh nu bogana cenah urang nanya ka kolot nu bogana kueuk teh kendaraanana nu sok numpakanana eta. Oh, kitu. Kuntianak ngaranna. Heeh. Kuntianak sok kumaha? Kuntianak mah nu sok ngarumbai buukna eta kuntianak ngaranna. Hajunya nama tilok make calana kuntianak mah. Pentingna kadeuleun teh kuntianak. Kolot baheula teh dongeng kos kitu. Kuari dikontrakan Pak Haji loba eta. Loba aja eta kuntianak mah lulu eta. Insyaallah. Baheula mah naik eta naik manuk kueuk kuari mah naik Scoopy.
Ya Allah, ya, perbedaan alam nih, perbedaan zaman. Si kene subur jasa. Masya Allah, orang menyaritakan babanjiran bageret, berada setengah babanjiran simut, Masya Allah. Gusti kawadahan. Urang dieu kabeh ka sawah ngalan simut nu botol teh anu ditiir teh. Simut lagi geus macem-macem aya nu teu meunangan bae deui sarua pangitik tinggal pangitik tapi teu meunangan bae. Bebe jaga bapana batur meunang sabotol dua botol nu satiran kula man teu meunang. Mana pangitikna? Ieu coba ka dieu ku Abah dihitung heula. Mais manggang ngorogo poos, mais manggang ngorogo poos. Atuh sia mah poos. Tungtung lah poos. Moal meunang-meunang sia. Nah, gua apa dihitung dari mais, manggang, morogo, tah morogo bae tah atau mais ge tungtungna mais, manggang, morogo, mais, mangga, ngarogo. Maisnya mais tek. Ditungtung tadi mais teh potong. Tak, geus mais. Bener bae. Begitu ka sawah deui, masyaallah. Meuli nya lauk mais. Wah, raja. Cikene alam-alam nu kos karari itu teh. Urang lamun aya kokorolokan we kokorolokan didelekeun we urang aya anak lele pasti aya indungna. Aya anak lele sagede kieu sagede curug. Indungna kajen kumaha ge. Aya indungna tangan. Tangan. Geus ulah di tangan-tangan cakolot pasang bubu wae. Ge pasang bubu geus terapkeun ka dinya kotrek. Lah malah loncor mah eta cai ka sisina ge. Artina henteu rapi tapi eta pinu. Nang saya tak nang Allah melalui malaikat kadinya karunya atau budak bubun pinuan. Padahal lah tuh moncor kadinya bisa tak kasih si bubu tapi masya Allah dibawa luar biasa. Tah eta zaman geus eueuh kos kitu teh zaman subur luar biasa di mana zaman subur mah aneh kumaha anehna usim-usan ngecrek urang teu ka mana-mana di mana deuk ka mana tuh jahese. Hese, tapi dahareun ku Allah dikiriman boro-boro di sawah disolokan leutik ieu di luhur kenteng bae aya lele aya gabus model bae. Model di luhur kenteng urang keur kieu we tiris isuk-isuk. Aya cai dia hujan ngecerk ih di kenteng. Aya lauk gabus gede cokot nang saha ngiriman cak Allah sia dagang teu bisa tani atuh hujan dahar mapan sia kudu tak ini kiriman gabus ka kenteng tah goreng ku sia asal orang boga keyakinan ka Allah dahareun datang ka urang ieu mah kuari keyakinanna geus eueuh keyakinanna kieu lamun teu digawe hese sia dahar atuh hese bae bohongan keyakinanna kana digawe mun teu sakola sia teu boga ijazah moal bisa digawe atuh keyakinanna ka dieu kadinya mendak anak inda zoni abdi bi kuring mah kumaha sangkaan hamba kula kuari sangkaanna geus eueuh keyakinan baheula mah yakin. Dah cokolat baheula deuk ka mana-mana teu kudu dahar asal ngadahar ieu naon tah ngadahar dangdeut congona doang amis ge deuk ka mana kuat ge sia ngadahar 7 bae pokona kuat yang amis deui geus kitu bae tah mah masyaallah pohara jasa kukuk bae kukuk leutik keneh isuk-isuk urang gadinya leutik cokolat teh hayang ngadahar kukuk amat gampang tutupan kan tutupna make anu diawit anu karatan nu diawit gitu longkopna tutupan make longkop ngan make kuku heula dikitukeun saeutik trek nah longkoban gadinya bisa ditungguan aditu heula sagedeung samenit 2 menit sajam dede bude kukuk ngadadak bude coba eta kolot baheula bisa kos kitu eta ya Allah oh ya Rabbi, Masya Allah. Ieu mah keur carita zaman-zaman kamari nu budak kuari mah geus teu ngalaman kos kitu. Ngalaman kuari mah HP. Digerogeun ge ku bapana. Hei, teuy. Hei, jadi hara. Berarti itu si kurang teu gade ge tah naon? Kagok mah. Oh, tuh. Nang sameulikeun eta HP-na, nang mana? Ain teh ceurik pan, ai dibere digerokeun teu nembalan. Ieu zaman kos kitu kuari. Zaman HP nu meuli kana mana lantaran nyanana ceurik, ai teh dibalikeun ceurik, ai dibalikeun atuh eta kos kitu digerokeun teh. Kita ka warung teh balanja embung mah.
Zaman arare dan kap. Anak jeung indung edan kabehan ieu. Nah iya kercerita masalah itu hewan wajib diberi parab di paraban eta hewan di inuman mun embungeun nu bogana Zaid boga munding kemudian teh daek maraban munding sedengkeun eta munding geus sasada bae oh sapi ka mah tuh asal geus sasada bae berarti lapal moh dua rupa sasadana lamun moh berarti yang lakian teh sapi tah itu kan nyawan banteng lamun moh lapar moh lapar tapi lamun moh iya tuh kula mah sanajan lain tukang sapi ge nyaho bae pokona mah sanajan eta ge teh kubo sasadana beda-beda eneng teh mah anu bapana tah beda teh mah lain hayang parab teh mah neuleuan wajib di paraban mun teu daekeun maraban sapoe dua poe teu daekeun maraban keluarga geus ripuh sedengkeun eueuh anu ngarit lapor ka hakim tah hakim teh urusanna ka kebo-kebo urang lamun di negara Islam rapi ya sebenarnya mah lapor kamari mah lapor urusan tolak iya kan urusan nikah kamari mah urusan kebo pagi siapa ini saya ngaranna nu boga kebo nu bagus sayanya pan ai Dedi mah teu bagus boga kebo Peri Dedi Jore nya boga kebo saya ieu mah Mang Salawi tah pas Salawi atuh ieu Salawi ieu tah ieu pas sakula anak Salawi cek nya teh ampura beusi aya Mang Salawi di dieu pasti ayah hiji mah aduh sia sangaran ulah Kasim tuh kuduna mah Qasim lantaran anak Salawi jadi Kasim sia enak lapor kunaon abakula Salawi henteu daekeun maraban kebo geus 2 poe kebo wewean bae je ka RT-an saja RT 404 kula oke kelurahan sa lah kelurahan mah geus eta bae pokona mah geus datang tim ti kehakiman datang ke dinya mana Pak Salawi saya Pak ini kambing kerbau siapa ya saya Pak berapa kerbaunya 6,5 Pak 6,5 6 meneng 1 oh iya ini ada laporan tadi pagi anak bapak punya anak namanya Kasim iya laporan apa itu anak saya laporan nih tanda tangannya surat laporannya jelas bahwa dia anak Pak Salawi sekarang padahal sehat tidak mau lagi ngempanin kerbau betul nah ini keharusannya menurut agama yang telah dijelaskan dalam undang-undang 5 pasal 5 di Indonesia ayat tahu undang-undang nah ini bainim tanah ujbiro fil makul ala bayin awalapin awdibin ketentuannya dalam pasal 5 undang-undang 5 di negara Indonesia kalau ada seseorang yang punya kerbau kemudian tidak mau ngempanin nah ini adalah keharusannya 3 1 harus dijual bayin kedua kalau tidak mau dijual harus diempanin kalau nggak mau jual nggak mau ngempanin potong bagi saya kok begitu Pak Hakim iya ini kitabnya tuh fil makul ala bayin au anapin au dibin kelihatan nggak udah nggak kelihatan saya udah tua Pak ya ini undang-undang pasal 5 ya jadi harus itu nggak mau tidak boleh tidak harus dijual jual nggak mau Pak saya mah nggak mau jual kebo kenapa emang rasanya kasihan dapat saya ngempanin kok dijual itu mau diapain itu malu empanin itu nggak empanin juga nggak mau anak saya nggak mau biar pada mati aja goblok lu udah dipotong aja mun teu daekeun bae dijual tetep teu daekeun maraban embung pilih di antara 2 hakim
antara dijual jeung dipencit. Tunggu 1 hari kemudian, 2 hari kemudian, 3 hari kemudian. Hari pertama harus ada tim dari kehakiman untuk ngempanin. Hari kedua ternyata dia masih belum terenyuh juga hatinya. Waduh, terenyuh. Masih belum mau dia ngempanin. Hari ketiga bawa oleh hakim ke pasar, jual, duitnya kasihkan. Rapih di negara orang. Kunaon sebabna? Syianatan lirruh, sebab ini hewan. Tidak boleh diabaikan, tidak boleh dibiarkan. Itu keneh manu purukutut geus sadat. Anak geus bebeja pa eta geus soraan purukutut pa kurang parah pa. Lah, hayang aing, moal ngaraban. Emang kunang gitu. Puyang aing. Be aku purukutut bae. Atuh ai be aku purukutut mah bikeun atuh jual moal, kena sapaeh-paehna bae. Itu beres, Udbiro lapor ke hakim. Pagi Pak Hakim, pagi. Siapa kamu? Saya Teddy. Pantas buka purukutut mengaran Teddy. Iya, ada apa ini? Laporan Pak atas nama bapak saya ini. Saya anaknya. Kenapa? Bapak saya punya purukutut. Burung purukutut itu suaranya sekarang udah serak. Kenapa tuh serak? Kurang empan Pak. Kenapa nggak dipilih? Justru itu saya laporan ke sini. Tolong ditangani permasalahannya. Sebab saya suruh jual juga nggak mau, diempanin juga enggak. Ini rasanya 2-3 hari lagi is dead Pak. Apa itu is dead? Waduh, gue tahu is dead Pak Hakim. Mati. Oh iya mati. Survei Pak Hakim didele. Nah, panggihan. Ternyata embungan. Pilih tilu. Ala bayin awalapin awadibin. Jual atau diparaban atau dipencit beta purukutut.